Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana? Mugia urang sadayana aya dina kaayaan sehat wal afiat. Amin. Wilujeng tepang sareng tim guru kelas 2 SDIP Al Madani. Sing sanaos hidup di bumi sewang-sewangan, hidup sadayana kedah ngajagi kesehatan. Tah dinten ayeuna mangga urang sasarengan diajar bahasa Sunda pangajaran hiji. Anu kahiji nyaeta ngeunaan pupuh. Pupuh pucung. Anu kadua ngeunaan maca carita anu judulna Kulawarga Balaba. Nah, rerencangan sadaya, hayu urang kawitan diajar ngeunaan pupuh. Sahara rencangan sadaya anu tos terang naon anu dimaksud pupuh teh atanapi tos pernah ngadangukeun contoh pupuh. Pamit teu acan, mangga urang diajar sasarengan. Naon anu dimaksud pupuh teh? Pupuh nyaeta karya sastra wangun puisi anu kaasup bagian tina hasanah sastra Sunda. Pupuh teh kaugeur atau terdiri ku tilu patokan atau aturan. Anu kahiji nyaeta guru wilangan. Anu kadua nyaeta guru lagu. Anu katilu nyaeta watek. Naon ari guru wilangan teh? Guru wilangan nyaeta jumlah engang atau suku kata dina unggal pada lisan atau baris. Guru lagu nyaeta suara panungtung atau suara vokal akhir dina unggal pada lisan. Watek nyaeta karakteristik eusi pupuh. Ta anu salajengna mangga urang sasorangan ngargepkeun contoh pupuh nyaeta pupuh pucung. Ari jalma asukana makhluk hirup, teu bisa nyorangan urang kudu babawargi, pikeun hirup babarengan sauyunan. Urang kudu sauyunan rejeng batur, tulung tinulungan asal batur jadi wargi. Hirup urang jadi loba duduluran. Silih asih, silih asah, silih asuh, jeung papada jalma silih tepakeun pangarti, sangkan urang bisa nambahan kabisa. Urang kudu silih asah pangaweruh, nyiar pangabisa silih asih ku pangerti, ngutung-tungna bakal loba pangalaman. Pupuh tadi kaasup kana pupuh pucung. Ari pupuh pucung teh ngabogaan watek ngagambarkeun rasa ambak ka diri sorangan atawa cua keuheul alatan henteu sapuk hate. Biasana bikin mapatahan ka diri sorangan ngeunaan sikap-sikap kahirupan. Anu salajengna mangga urang maca carita anu judulna Kulawarga Balaba. Aya hiji kulawarga nu dikenal sae pisan sarta balaba. Tatanggana mikaresep pisan kamaranehna margi sok ngalakukeun kasayan. Maranehna sok babagi leutan anu maranehna pikaboga ka tatangga. Nyakitu wae, tatangga resep babagi ka kulawarga eta. Lamun aya tatangga anu kasusahan, kulawarga eta tangtos ngabantuan. Kulawarga eta resep menyapa pamitepang sareng batur. Dina dinten Minggu, Fauzan salah sahiji ti haturan kulawarga Balaba dipenta ku indungna meser sayur di pasar.
Fauzan dipenta meser hayam, kangkung, jau, anggur, jeng jeruk. Fauzan dipasihan Arto sajumlah Rp100.000. Saanggeus tugi di pasar, Fauzan nyokot sayur sarang buah. Jumlah belanjaan Fauzan nyaeta Rp70.000. Saanggeus di pasar, Fauzan ninggali pengemis anu diuk siga nu leuleus di jalan. Fauzan ngadeketan pengemis eta. Fauzan masihan Rp20.000. Saanggeus tugi di imah, anjeunna tuluy kacai bade wawasuh sampean. Saanggeus eta, anjeunna wudu sarta salat duha. Saanggeus eta, manehna nyebor pepelakan di hareupeun imahna. Pas kitu, aya saurang indung jeung budakna anu henteu nyandak bekal. Fauzan oge nyandak sababaraha baju anu atos henteu dianggo anjeunna oge masihan artos. Jalmi eta langsung ngedalkeun hatur nuhun sareng ngadoakeun Fauzan. Saanggeus eta, Fauzan nyaritakeun ka indungna. Fauzan nyarios, "Ibu, tadi abdi masihan pangangsulan meser sayur kanggo pengemis jeung jalmi anu kirang mampu." Ibuna Fauzan nembal, "Mohon, teu naon. Urang kedah silih babagi ka sahabai." Cek Fauzan, "Hatur nuhun ibu papatahna." Fauzan dipikara sepisan rancangan sarta guruna di sakola atawa di lingkungan balerea. Anu salajengna supados rerencangan sadaya ngartos, mangga dibaca sakali deui carita anu judulna Kulawarga Balabah. Rerencangan tiasa ngagunakeun kamus alit ieu bilihna aya kecap atanapi kata anu ku rerencangan teu dipikahartos. Alhamdulillah rerencangan sadaya. Pangajaran urang dinten ayeuna tos rengse. Salajengna hideup ngesian tugas anu tos dibagikeun. Insyaallah urang tepang deui di video salajengna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.